Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng Pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badhe neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng karangan Uwa Tatang ayeuna teh nincak bagian ka 45. Para mitra kaum dang, sakumaha nu kauninga para mitra, Nyi Rukmini harita salah. Maksud jeung tujuan nyaeta hayang males ka nyeri, terutami ka anak buahna pasasmita jeung ka basasmitana. Si horeng salah harita teh para mitra. Anu dituju ku manehna teh harita teh nyaeta anak buahna Aki Komet gitu. Di antawisna Nunamina Arjaun Darsim Kawista sareng nu sanes-sanesna. Naon sababna para wargi sadaya Rukmini boga sangkaan yen eta lima jalma teh anak buah basasmita kumargi dina rengkat paripolahna numutkeun katerangan waktos tepang saleng salaseueus istri tengah tuwuh make jeung ngarebut jagong sagala cenah kitu. Jagong nu batur direrebut jadi geus pasti we Nyi Rukmini boga katangtuan yen ieu lima jalma teh jalma anu memang keur diteteangan ku manehna nyaeta anak buahna Mbah Sasmita. Si horeng si mana horeng salah geuning. Janten sanes anak buah Mbah Sasmita tapi anak buah Aki Komet. Samalah harita ge maksud jeung tujuan teh sanes bade nuju ka tempat na Aki Komet ngayakinkeun. Nah leres enteuna eta teh anak buah na Aki Komet, mangga urang teraskeun. Para mitra kaomdang, Darsim ngajakan balik teu hararese kawista nguniang nangtung. Kitu ge bari sungar sengir geus kitu mah antara Darsim Arjaun jeung kawista teu mikirkeun kana kanyeri. Tuluy ari ni teu eta tempat nu maksud jeung tujuan rek balik kalawan diringkeun ku Nyi Rukmini. Bari sajeroning keur leumpang teh hate Nyi Rukmini ngagerendang. Duh. Kumaha lamun sik ieu jelema jeung baturna nu tadi malabur? Bener-bener lain anak buah nasi Sasmita anu tangtu aing jadi dosa meureun. Pupu-puguh ngadon rek nganiaya raga batur nu tanpa dosa. Baris ngahampura kitu ka aing lamun ieu jalama bener lain anak buah si Sasmita. Untung saurang eueuh nu tepi ka palastra ku tindakan aing. Lamun aing nu palastra teh mah kana pasti diri aing nya ngadosa gede. Sedang nurutkeun cek katerangan tina bab agama. Sakabeh insan atau manusia teu diwenangkeun maragatkeun nyawa manusia deui. Tong boroning luas maragatkeun nyawa. Cacak ukur nyebutkeun rek maehan oge geus dosa. Nyaan salah jeung teu pantes kasebut manusia atas sasar. Tapi asa piraku lamun aing menta dihampura. Teu kumanehna teu dihampura onaman mah.
sabab aing benang disebutkeun ka jurung tengku nafsu. Disangka ku aing majalma anu limaan teh anak buah Pesiasmita. Boro ku aing dipiheulaan diserang. Kitu dina gerentes hate nyirup mini para wargi sadaya nu teu kanyahoan geus tepi ka hiji imah. Pok Darsim nyarita bari ngarandeg hareupeun golodog imah panggung. Nu kaayaan eta imah teh asa simpenater. Nyai ta ieu nyai. Imah guru mamang teh yeu urang unggah nyai. Pokna teh bari kalacat Darsim harita para mitra sadaya. Naik samalah dituturkeun ku Arjaun bari nyang leungeun Kawista sabab katingali Kawista bangun ripuh naker. Atuh teu hararese nyiruk mini ge unggah gero Darsim uluk salam. Tarik bari keketrok kana panton nunutu. Sampurasun. Sampurasun aki, sampurasun. Pokna. Teu lila aya nu nembalan sora aki-aki tayalia nu katelah aki komed teh para wargi. Rampes. Saha di luar teh? Aki komed nanya. Ti jero nu geus ngalaan tulak panto. Kuringgi Darsim. Temana kulu terak aki komed ngalaan tulak panto ana beraiknya muridnya datang. Amuing, amuing, ari laing kunaon tate Darsim. Pakaian menikala lotor kitu jeung eta bincurang ilaing si ganu bareu. Jila eta si Kawista si ganu ke aya nu kanyeri euy. Aki komed ngerasa kaget bari rutret ka muridna nu tiluan. Jalanan kilah ulah katulir tanya sabu kuring capek keneh ieu. Sok nyai ka jero nyai. Darsim can bisa ngajelaskeun bus ka jero kitu deui nyeruk mini asu. Punten ki. Nyeruk mini mangut rada mesem. Oh, mangga nyai mangga. Temal aki komed teu pati tatag kalawan mencerong kana beungeut nyeruk mini. Sabab asa anyar pinangih ge karita para mitra. Darsim harita tadiu. Jeung Kawista oge Arjaun. Gek nyiruk mini gediuk ari aki komed harita ngojengkang asup ka kamar. Rap di baju sabab aki komed harita dibubuligir. Celila norojol di kamar gek gediuk sila tutung. Aki nepangkeun abdi wasama huruf mini. Nyiruk mini nyolongkrong. Sawangsul na aki teh komed nyai. Temal aki komed bari patarema dampalengeun jeung pimi. Nyanu di mana teh aduh si nyai teh ieu teh. Pokna aki komed nanyakeun padumuka nyiruk mini. Tebih abdi maki tileresan pasir cilintung. Tema nyiruk mini sajelasna. Amuing, amuing. Geuning wani tebih nyai dupi maksa. Sumping ka dieu teh kalayan sareng barudak aki teh aya pikeur saeun naon atuh ucu. Aki komed rada talete bari teu leupas tina paneuteupna. Maksad mah bari aya para anu dipermanakeun we ka aki. Bade mermanakeun perkawis naon nyai? Aki komed bangun kaget. Mun bade naroskeun ieu si emang nu tiluan leres kitu murid aki. Oh, leres nyai leres dupi kitu. Aki komed ngareret ka Darsim nu keur tungku. Teu hararese barabat ku nyiruk mini didadarkeun tim miti aya beja saurang awewetas ngalas sampeut. Mangihan lima urang lalaki nu disangka nama ku nyiruk mini anak buah Sasmita. Kalawan dicaritakeun nya nyiruk mini tas tarung ngayunan lima urang lalaki bari nunjuk ka Darsim Arjaun jeung Kawista. Atuh kitu dibaturna Darsim anu duaan dicaritakeun malabur. Puguh sakedapan aki komed ngaranjung ku ayana eta katerangan kitu ti nyiruk mini. Pok aki komed dumanya bari ngareret ka Darsim. Nanya euy Darsim si nyai tas patelak jeung ilaing katut batur-batur ilaing. Nyaki tema Darsim pono. Ari pasana kumaha make batelak kalawan ngayonan awewe sagala sia teh. Pasana mah kitu we sakum diceritakeun ku si nyai bieu. Yen kuring jeung sapada batur opatan disangka anak buah si Sasmita. Oh, janten nyai teh nyangki anak buah si Sasmita ka barudak aki teh. Aki komed nanya deui ka nyiruk mini. Leres aki sakumaha tos disanggemkeun make ku abdi. Tema nyiruk mini jujur. Dupi marga na kumaha nyai nyangki barudaka ka barudak aki anak buah si Sasmita teh. Aki komed rada talete. Ari margi na mah wireh abdi. Tadi teh ka papatenan ku pun bapa numutkeun cariosan ti rencang abdi mah. Pun bapa maotna teh dikaniaya ku Sasmita sareng ka anak buahna. Dugi ka salira sareng raraina pun bapa reksa.
siga tapak digerihan ku peso atau nepi ku bedong. Tos kitu mah abdi teh. Teu emut kana naon-naon teras we kaluar ti rorompok ngabelanjang lumpat. Nu maksadna bade ngabariksi Sasmita. Nya parang ninggal jalmi pameget limaan nuju Marapa. Atu timbur abdi mah tos teg we ka anak buah si Sasmita. Anu mawi abdi teh teras ngayakeun tindakan kanu limaan. Duit kanu duaan deui mah. Rencang ieu si Emang lalumpatna teh duka teras ka mana aki? Tema nyirup mini saujeratna. Waduh, waduh, waduh. Lamun kitu mah barudak aki teh mah bagala meureun nyai. Nu tadi nama ku aki dijurumkeun teh nya eta singa narewak bebengok si Sasmita. Samalah lamun saya dicarioskeun mah si Sasmita teh kungsi ngalap pangarti ti aki, nanging sabada ngagempang arti ti aki. Nu akhirna lincah kana paribasa nu asih dipulang sengit. Nulungan anjing kadempet kitu dah. Aki maha taat nepungan manehna sabab ngadenge beja imahna Sasmita kahuluan. Ari tepi ka imahna bapana ngadonder atuh. Bapana ngalisankeun basa-basa nu teu merenah nepi ka aki patelak atuh jeung bapana si Sasmita. Eta harita waktu aki patelak jeung bapana si Sasmita. Cicing we malah si ganu ngahaja nangap aki patelak jeung bapana kulantaran bapana si Sasmita leuwih kolot batan aki. Nu hartina geus nyedek ka pikun. Nya aki ngelehan maneh ngejaat kitu sana sotenan lain teu untupan tuluy ngayonan ngan karunya. Ari katama-tama si Sasmita ngadon ngejaat teu ka nyahoan korolosna tak kitu. Tah ku dasar kitu aki ngajulungan ieu barudak nu maksud dititah nyokot sakin anu aki di si Sasmita. Tapi akhirna baron ngadon patelak jeung nyai geuringnya. Aki komed ngajelaskeun perkara Sasmita secara singkat. Terus aki abdi ngadon patelak sareng murid-murid aki. Disangki ku abdi mah anu nuju Marapah limaan teh anak buah Sasmita. Ari geuring murid aki rumaos abdi atas sasar. Upami atas sasar teh marumaos kajurung teuing ku nafsu. Bireh pun bapak dikaniaya kalawan digerihan raraina. Tumali kitu mugi aki ngahapunten khususna ka murid-murid aki. Nutos patelak serang abdi, bireh abdi rumaos. Atah sasar teu taliti heula. Atuh eta mah bade ngahapunten bae kana kalepatan abdi nuhun. Moal ngahapunten bae teu sabios-bios jalan abdi parantos ka rumaoskeun lepat. Nyirup mini sanuk-sanuk minta dihampura khususna ka murid-muridna aki komin. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso.
Mitra sadaya, harita para wargi sadaya atu aki komed barang ngadenge katerangan ti Nyi Rukmini tuluy nyarita. Nya, yang ngus, ay namanya ingus, weh. Urah jadi pikiran teuing barina oge. Sakuduna urang siri hampura. Ngan pingkeun deui lamun aya hiji tujuan atawa maksud kudu sing asak-asakeula. Nu hartina kudu taliti. Tak itu gering oi katerangan ti si Nyai mah ku ayeuna patelak jeung ilain teh lain ngahaja rek ngadatangkeun picilakaeun ngan si Nyai teu taliti ka jurung teuing ku hawa nafsu nu alatana mah bapa si Nyai teh dipahala kalawan ragana dikakaya ku bengok si Sasmita duh. Aki komen desanggeus setengah ngawawadianan ka Nyi Rukmini tuluy nerangkeun ka hareupeun muridna nu tiluan geus kitu mah Pok Darsim kakara nyarita. Sami-sami memangge kudu dihampura ku Nyai atuh pokna. Darsim sadar anu hartina mah teu boga hate dendam, hayang males ka Nyi Rukmini. Sanajan dina nyana ge ngarasa teungeunah teu kauntup dina ngayonanana sabab geus kanyahoan kapinteran jeung wawane Nyi Rukmini. Cacak jiwa awewe nu sakitu hebatna sakitu lincahna jeung dina gerakan cepet naker. Sumuhun aki nu salajengna mah abdi cabade amit mungkur we. Kalayan sakali deui mugi aki rido ngahapunten ka abdi. Anu mudah-mudahan abdi sareng aki kalih murid-murid aki ngajantengkeun sasaderekan. Nu sababiahna mah abdi ngayakeun tindakan ka murid aki. Nyi Rukmini akhirna pamitan. Nah, rek terus ka mana atuh Nyai? Narek balik deui. Padahal geus heula di dieu balina oge. Mangkani ayeuna geus nyedak ka magrib sedeng ti dieu ka lemur Cilindung teh lain lalakon deukeut-deukeut apan. Hatur nuhun kana pangangkeun mah aki. Mungkumaha atuh pun biang bilih dedeupeun gampil ketos terang kieu mah. Iraha-iraha abdi bari ngahaja ka dieu. Ceuk Nyi Rukmini para wargi sadaya. Maksa rek undurah ti imahna aki komed kalawan menta dihampura ka murid-murid nanu tiluan. Suang-suang nak mangge kudu dihampura ku Nyai-Nyai. Tema Darsim bari patarema dampaleungeun jeung Nyi Rukmini. Atuh kitu de arjaun kawista jeung pada-pada sasalaman. Geus kitu mah jerut Nyi Rukmini turun tuluy ngaleos ningalkeun eta patempatan. Nu cacaritana ka aki komed barek balik deui ka panganyerkanana sabab melang kunu jadi indung. Sanggeus Nyi Rukmini eueuh ti eta tempat Pok Kawista kakara kadenge ngomong bari nyabakan bobokong urut dibanting kudahan selong. Aduh. Nyanyi, kekuning masa kakara mangi jiwa awewe model kitu mana biar deh. Nah, kakara ningali rupana, aduh meh cegap ilaing deh. Aki komed mesem. Nih, lain ningali rupa hati negara di gerakan anak meni cepet naker ki. Yang rancing wis lain lumayan. Cacak jiwa awewe tete. Iya mah, baring ngurah kene ecawe di ayunan kuliman meni teka toel-toel acana tuh. Sakilang harita kuring jeng sapada batur ngagunakan badong. Sedang budak awe nu bieu ukur ngagunakeun kai katinggalina mah si gadahan selong. Jeung eta we anehna teh. Dahan selong dipake nada asi seukeut bedog. Meni teu cecel teu boncel. Siga anu teuas we lapatan ti beusi atuh. Padahal sateuasna ge dahan selong atuh deki. Kawista nerangkeun perkara Nyi Rukmini. Kai nu ngageoler bieu gigireunana maksud teh. Nya nu gigireun manehna bieu. Abong kena bari koi lain mah euy. Memang kadeuleuna mah dahan selong nu sabenerna mah dahan selong teh deuleu. Aki komed make seuri ngahehe. Nah, geus kai naon atuh ki? Kawista neu teu Pok Arjaun ka karamilu nyarita. Da tadi mah ngabetem teu kecet-kecet. Moal disebut kai kabuat teh ki? Pokna ngareret ka aki komed anu keur ngahurungkeun bensin rek udud. Lain kai kabuat euy lain. Tapi ki beusi nu geus nahun dina jero taneuh kalawan dina babanduulna aya nu ngeusian. Teuing diisi ku lapat, teuing ku barang anu teu kadeuleuh ku panah urang atuh teteh. Jamal aki komed. Memang nya eta kai teh kasebut ki beusi pamere ti Eyang Ratu Halimun Badar nu ngagegeuh di Gunung Cikuray. Nu asal nama Eyang Ratu Halimun Badar maguron ti Gunung Cakrabuana. Geus geura kacarei ka ditu barudak bising kaburu poekeun manten. Pokna denitah kacarai ka muridna. Sinyeuki ari si Oseng jeung si Uneng can baralik. Taliungan eta panghuleana tingbal ceur teh.
Darsim kakara ingetin kabatur nanu duaan teka tingali-tingali. Ayah, samalah tadi tas dicarekan dua nanaku dewek. Datanglah kalia menimatak ngahari wangken walah wahulehu aduh. Oh, dicarikan sote lumai cul ilaing, lamun kitu teh mah yang selamat cosoranganan jajal mate. Kemana ini jelma laki? Tadi si carikan tebaraliknya. Aki komen. Duh, aki macing atuh pang rajah kenji sirah kuring kunya sejajal ototan kia. Kawistanya bahkan sirah menisungar sengir. Hees kun jangar mah hees kun jangar mah syawita. Yiling jangar kita tapi iya tadi urut dibanting kubudak kawet ya. Ya bau bokong ini saya potong. Hehehe, panjana dewek jadi jangar dulu. Orang kabunangan ilaing temennya. Si komed aki komed anggur nyeng sirikun. Lengah lelewe kuringi kabunangan bincurang ini saya potong ki. Darsi Maira. Dah siapa? Rupa-rupa teh anak tu baru lain akar. Hidup teh kawas lain lelaki. Gerak cari kadino. Kebalik dicai ku dewek di ubaran. Temal aki komed atu tehara rese Darsim jeng Arjaun katut kawista. Kacarai sanajan ayau genu karasa ongkuhan pakaian kalotor pinuku kekebul harita te para mitra sadaya. Ngaso heula ngaso ngaso. Sadaya, urang nyusul ka aya Nyi Rukmini. Nusajutna turun hati imah aki komed barica caritana marek tuluy balik sabab melangkan jadi indung. Tapi ari bukti nama para wargi Nyi Rukmini ngadon terus kebat. Numaksud jeng tujuan rek maluruh sasmita ka kolotna. Cek pikirna Nyi Rukmini sugan bae sasmita aya di kolotna sedeng harita geus reureupan manjing ka wanci magrib. Tapi sanajan bari waktu geus nyedak ka magrib oge teu mikirkeun kana urusan waktu nu dipikirkeun teh nafsu we nu ngagugudu. Keukeuh hayang nagih pati ka sasmita tina alatan Mang Darta bapana Nyi Rukmini dipahala malah make dikakayaragana. Da nya kitu sipating manusa mah teu dilalaki teu diawewe. Lamun geus kaancikan hawa nafsu tara mikirkeun kana naon-naon. Teu mikirkeun sieun kitu tea sieun kieu tea. Komo kitu Nyi Rukmini sasat tiba heula loba ka nyeri ti sasmita tina perkara anakna nu katelah pardi minangka popotongan Nyi Rukmini jeung adi beuteungna anu ngaranni Aminah geus palastra majarkeun didoliman ku Nyi Rukmini jeung ku Mang Darta. Nepi ka harita pardi jeung Nyi Aminah adina palastrana teh teu munasabah ngadon jarali sato padahal pardi mah keuna supata ti Eyang Ratu Halimun Badar. Ngadon ngalampahkeun serong kasarna mah ngadon jinah jeung adi sakandung. Ari katama-tama paman jeung bibina Nyi Rukmini
alastraku katalengesan sasmita. Ayeuna para mitra atuh bababana di nyirup mini. Adi kaniaya nu matak pantas diteang kana kitu namah keur nyirup mini. Rek teu hayang nagih pati kumaha ka sasmita sabab loba nganyerikeunana. Geus loba ngadatangkeun dosa nyirup mini terus kebat lumampa. Bari teu mikirkeun yen manehna sasat ka papatenan ku bapana maot. Kitu sotenan dumeh ceuk pikirna aya nu nguruskeun nyatana si Sebul jeung Musa katut karna di. Abdan karna abdan. Katut karna ari katamah-tamah reug-reugna teh dumeh aya aki Encon. Sok padahal si Sebul mah tadi ge eueuh dititah nyusul nyirup mini ku aki Encon. Sabab ngarasa hariwang sok inggis nyirup mini meunang cilaka di setengahing perjalanan. Babaku nama sieun dikaniaya ku si Sasmita samodel bapana. Bareng jeung nyilesna Batara Surya nu geus nganci ka tempatna. Reup sabudeur madhab tina caang jadi camadeb ka teureuy kumangsana peuting. Harita ampir ngagayuh ka wanci Isa, nyirup mini nepi ka hiji imah. Regeureun hareupeun golodog tuluy luak liur. Red kana panto nutup katingalina meni asa simpenaker. Teu kadenge sora nu batuk-batuk acan ari lain sora cari cangkas jeung ciang-ciang mah nu baleger. Gerendeng nyirup mini ngagerendeng jeroin dadana. Bari panomah tetap mencerong kana panto. Nyakitu ieu imahna bapana si Sasmita teh. Tapi meni asa jempling kieu nya geus teu kadenge nu batuk-batuk acan. Piraku geus sarareona man mah da sore keneh tacan isa-isa acan. Tapi cing hayang nyaho, aing rek ungah. Nyawe ieu mah bapana si Sasmita syukur atuh lain bae. Rek nanyakeun kana boga imah sugan can sarare atawa sugan araya. Kitu gerentes hate nyirup mini para wargi. Terus ungah ka imah pok nyirup mini pupuntenan bari keketrok kana panto. Meunang dua kali pupuntenan, kabeneran ti jero aya nemalan saurang awewe geus kolot. Koreng hidungna Sasmita katelah nini karsih. Nu harita keur nutuan seureuh dina pangrojeh bari ngalungsar leungeng aing nyang hunyar lamar. Mangga teh mana bari nguniang nangtung. Ret aki Jatma salakina ngareret sarta nanya bari tangga. Mini ari nya aneh rek ka mana deui atuh muni geus teu lek ngajelog pisan gableg cokor teh ha. Itu anu ka katrok kana panto deuleun. Yes, ubah ini wuluh siya maci. Kawas lain kasa laki wainya geluh naon siya ijin ku naon siya make ngetrok segala kana hulu aing teh, ha? Gusti, nu maha agung dikersahkeun aki-aki pidorakaeun pisannya. Batur nyebutkeun aya nu ka ketrok, ngajarkeun rek ngetrok hulu. Itu aya nu ka ketrok kana panto deuleun. Nini karsih para wargi sadaya kakara nyarita tarik. Kumaha? Jeung nyade. Aing nuka ketrok kana panto. Heeh, deuleun. Nah, saha cenah nuka ketrok waya kiwari? Moal umat nu tadi ka dieu mah sia karsih. Nu keukeuh nanyakeun si Sasmita. Lamunnya umat nu tadi ka dieu deui carekan ku nyane. Rek naon kitu mah silud teh. Make leuh. Silud nyarekana dawa. Make santoroyo monyong leuh. Tong kadieu temenan ku nyane. Aing mah sanuk deuleun nyepungan di umat kitu patut teh. Ini ku cerewet tadi kekeh nanyakan si Sasmita. Dibijakan si Sasmita awal dia. Hayo ngeceblak si badule. Aki Jatma kukulutus dumeh tadi. Ayo nanyakan Sasmita. Sehoreng nanyakan Sasmita tetayalian si Sebul. Koloyong nini karsih ngalengkah ngalaan tulak panto. Berai dibuka sarta nanya bari alak ili keluar sabab tipati sini. Saha tata di luar teh. Abdi nini tamu. Baruk semah nuti mana? Nini karsih talete. Tapi nini ti cilintung. Cilintung? Kayak awewe lalaki tete. Istri. Tema nyiruk mini. Baruk awewe ayah naon nyai. Ya peryogi kan nini dupi nini te. Sana sana jenengan nini karsih te akitu. Nya ngeran nini mah karsih. Ya patuk aja lo wadian nini nyai. Di luar mah perorwek ye. Teka tinggali ku nini mah. Nini karsih ngaku nitah asu. Tihara rese nyiruk mini kajero nyampak aki Jatma keur melenguk si ganunutan. Gek nyiruk mini diuk kitu deh nini karsih ning harupan. Pok mini karsih ngabejaan ka aki Jatma. Salakina bari nepak kena tuur.
Si Aki ieu semah ye. Pokna tu pugu Aki jat mangarenyag sababnya hari teh keur nunutan. Deuh, sia mah anger ai geus ngareureuwas teh. Jung-jung ka ditu sia rek hees mah, mun tong ngajak aing sia. Leuhung lamun sama hees dia, baik ngaracetan heula sia ka aing teh. Aki Jatma salah harti sama Rukmini Karsih ngajakan sare. Yeh, eta mah jalma. Lain ngajak hees deuleuh dieu semah ka si Nyai. Aya si Nyai ye. Nini Karsih nunjuk ka Nyi Rukmini ret Aki Jatma ngarere. Or, geuning aya semah mah geulis kitu. Rek asaha nya teh ucu pahenon hedot. Aki mah lamun kadatangan ku semah ambewe teh bari ngora keneh sok asa sing sireumeun. Asal lilinian nyan sumpahna gadek samadina. Aki Jatma tiritu namang ngalohong make siringa hehe. Nyan meni tegep kieu si Nyai. Aing mah aya we ieu mah teh kana repot. Cenah Aki Jatma kabolosan. Atuh Nyi Rukmini ngabalieur hayang siri ku polahna Aki Jatma. Nyai hampura geulis da kitu geuning si tukang boson mah. Eh, Nyai, lain ngaran saha mah jadi corai. Sanes, Aki. Usin. Aduh, mohon nyetui ngaran usin. Sokarana nih ting si Nyai mah. Lamun utri atau unasi, bener. Kedah sing tarik sesauran sareng si Aki mah Nyai, sabab ceuli si Aki mah gemul. Lamun nyarita kudu siga nu pasea, matak pegati koro. Wasta abdi mah Rukmini, Aki. Nyi Rukmini ngabejakeun ngaran kalawan nyarita rada tarik. Geus kitu mah kakara kadengingeun harita teh para mitra ku Aki Jatma. Oh, jadi ngaran Nyai teh Rukmini nya. Syukur. Aduh. Nah, atuh ditah tadi atuh ngabejakeun ngaran teh. Nu ti mana teh ya, lembur matu banjar karang pamidangan teh Nyai. Aki Jatma talete make nanyakeun padumukan sagala. Panganyerkan abdi mati cilintung Aki. Kira. Cing-cing nini. Tanya-tanya tulikin. Lain Nyai. Pugu nini teh teu tadi ngahulang bae. Asa-asaku kripangi jeung Nyai. Kalawan cek Nyai ngaran Rukmini. Lain Nyi Rukmini pamajikan incu nini teh anu katelah si Pardi. Nini Karsih kakara tengetin yen Rukmini teh urut pamajikan incuna. Laras nini abdi tetilas istrinya Kang Pardi. Amuing gusti, nu maha agung. Kutan urut pamajikan Pardi. Duh, hampura Nyai geulis lain nini degig atawa pura-pura. Dan nyaki itu ari geus kolot masuk panok ingetan. Yaki geuning ieu teh si Nyai teh urut pamajikan incu urang, ya. Heo tuh, urut pamajikan si Pardi almarhum teh ya geuning. Nyaonya. Ih, dasar aki-aki bonge. Lain naonana ieu si Nyai urut pamajikan si Pardi. Nini Karsih bangun keuh. Pangdenge si Nyai urut pamajikan si Pardi. Heueuh, urut pamajikan si Pardi. Si Pardi mana? Si Pardi Gegag. Lain si Pardi Gegag, tapi si Pardi incu urang anak si Sasmita. Baru. Nanya kitu Nyai. Aki Jatma siga nu cangcaya nanyakeun deui ka Nyi Rukmini bari ngarere. Taras Aki abdi teu pati rasan Pardi. Manawi kieu Aki oge nini rehna abdi ka dieu teh saperkawis hoyong tepang wireh parantos lami kali perkawis bade naroskeun putra Aki mun nu dimaksa teh naroskeun pasasmita linggihna di mana. Nyai nu matak nepi ka kiwari ge bleng we si Sasmita teh eueuh ka dieu-dieu luka teuing di mana atuh matuhna teh samalah eueuh pite teh pa eueuhna teh tina pasana mah si Aki tas patelak jeung guruna. Ti harita bleng eueuh beja-bejana acan ari kitu aya naon Nyai ka si Sasmita teh. Teh mah nini Karsi. Teu naon-naon ini mah hoyong tepang we bireh. Parantos lami disangki ku abdi mah aya di dieu. Nya, kamari ieu mah di dieu Nyai meunang tilu poe lantaran imahna kahuruan. Ti harita bleng we teu datang-datang da eta meureun Nyai. Sieun kasoro rejeki ku nini jeung ku si Aki. Tapi sakituna deukeun bae sanajan teu kadarieu ge naha. Nini Karsih bangun nukuhul ka Sasmita anakna. Da memangnya Sasmita tiba heula ge tamelar kanu jadi indung bapa. Atuh geus aya katerangan kitu mah Nyi Rukmini ngahulang. Boga rasa bingung pikeun maluruh Sasmita. Teu terus diteangan keukeuh pangajak nafsu manu ngaberung. Ayang Nagih Pati kanu jadi bapa. Jeung paman Katut Bibina ari terus dipaluruh bingung kudu ka mana maluruhna.
Menang sawatara jongjongan menyirup mini ngahuleng, pok nyirup mini kakara nyerita deui. Ngaso heula para mitra ngaso, ngaso. Arita yang menini nusalah jeng nabdi bayu nyok premios be. Kalian mugi ulah kirang-kirang ngapunten ku abdi diganggu. Ha, reka mana atuh Nyai? Pada wangsul be Nyai. Aki kening si Nyai terek balik lagi cena dalon. Ini karsih ngebejaan ke Aki Jatma salakina nuker ulu. Deh, baru terek balik Nyai. Oh, saya diri Nyai sari jeng Aki. Makalingnya dah kaputin gitu. Aki Jatma matak pikasirin maka ngajak sare sagala akan nyirup min. Atu nyikarsih pemajikanan na ngabalir. Insya Allah sana suakos abdi kadiri Aki mangatu permios min. Nyirup mini pamitan di kalawan sa salamat. Oh dung atu harimau angin ong di dia mana didoakan kunininya sing salamat. Tembal nini karsi korejat nyirup mini nangtun. Ngojengkang kaluar tului ngaleos bari temikirkin hari tate. Geus poe. Kulutrak pramitra sadaya bini karsih mulakan di panto terus diuk. Pangharip-harip jeng Aki Jatma salakin. Nuker ngelepus ulud ken. Harita tepok pramitra sadaya. Nini karsih nyarita dari rada tari. Aki, geus dua orang kok iya nananyakin. Si Sasmita tadi kirawan cilohor saurang budak bujang kadele nama. Ini bangun perangas naker sama ratu sirik nasa sentaka kami. Nanyakin padungkan si Sasmita. Dibejakan awal di dia teh kekeh weh nalengteng. Si Ganuti percaya atau dia kurunyung urut minantu si Sasmita. Sarua maksudnya nanya si Sasmita kene. Budak awewe nu dia mah. Terus sama dari budak jajaka tadi. Nah si Sasmita buka kalakuan tuh paling. Itu atau laku maha. Yah, nyotoy ngorin aja. Buruah beak waktu naon kau dia itu. Kami terasa daya. Saya buat terus nadui tadi rela cari nyambung. Nuju dua nanya eta. Rukmini Nagih Pati. Mangga para mitra wilujeng kantun baik kasadayana permisi.